itu anu aku cair limbah anu ya. Iya. Tukang abi doang. Abi limbah di gitu imah. Parah. Parah serangan. Eta emang cibet parah gitu ayeuna nu belah dieu kan buangna ka belah ditu. Ih, kupingkeun. Dibuang ka belah ditu teh kan belum tentu saparona oge. Buat yang lobaan ka dieu. Anu ka buang teh. Nya kitu we nama logikana. Kan biasanya lamun ngabuang kitu teh kan lamun keur usum banjir hungkul. Iya, heeh. Oh, usum banjir, lamun banjir mah okelah ikut gitu ka bawah. Mm-hmm. Hai. Hari ayeuna kan halodot itu karak dua poe oge kos kitu, geus hejo. Iya. Tadi kadinya nya ka Cikereteh gureuh teh. Mm-hmm.